ayah grentes ning hati cariosan anu teu karasa, lamun mungkin ibu yati gaduh murang kali dikersaning meureunnya ayah kepercantanan ti Allah subhanahu wa ta'ala ilaharna khususna ka bapa daman ibu yati, ayah ucap basa anu ragrag teu karasa, lamun ibu yati gaduh murang kali boh istri boh pameget tur mungkin mun rek di sepitan insyaallah mun aya milik rejeki rek dipangnanggapkeun odong-odong kitu meureun ibunya cariosanana tah ayeuna naon janji kapungkur naon ucap kapungkur ayeuna tos dibuktoskeun khususna kacep Haikal Nasir ujang cariosan mamah kapungkur cariosan bapak kapungkur ayeuna tos dibuktoskeun tos ngajubrug odong-odongna khususna ti rombongan singa dangdut putra Aldanisti Om Ajis anu gaduhna ti Cilamaya Wetan khususna ti kampung Dusun Kebon Dua Tegal Sari tinggal ge naon anu kapungkur diikralkeun naon baheula anu diucapkeun ayeuna tos dibuktoskeun cepnya hidup ulah nagih kana janji mama kana janji bapa da tos dibayar ayeuna tinggal ge punten sepuh lamun sim kuring lepat ieu mah aya paripaos cep alip ulah rek nagih dewata ulah nanyakeun hutang janji ayeuna dibayar bukti tang ucap ayeuna dibayar ku nyata hidup sing mulus rahayu berkah salamet sing dipanjangkeun umurna sing jadi jalmi anu pinter pinter ngabakti tutulung kanu butuh tatalang anu susah sing jadi murang kalih anu ngabakti ka ibu rama khususna umumna ka urang sadayana kitu meureun sepuhnya tinggal hidup sing cager bager nya sing tadi tea meureun sing ngabakti ka ibu rama untina hidup moga-moga jadi murang kalih anu guna kangge ibu rama khususna umumna kangge nusa bangsa katut agama urang bubar luarkeun mahnya sekar kentar sekar kentir kentar kabawaku angin kentir kagawaning banyu sing mulus rayu bubar awurkeun ucap ikrar kedarkeunana oke kanca satu permintaan dari tuan rumah sebelum beranjak di tembang-tembang berlanjut tersodor satu permintaan haul ingin diputar tembang ada G-Boy G-Boy adoi G-Boy bari Ibu Yati Bapak Daman mangga ngarengkah diaturan diaturan sing uyu sabila arabian kaonan sing uyu sabila
mangga anu gaduh kaul anu bagus kaul. Orang baturan neng Ibu Yati namanya. Kadilan nu merdeka. Duit orang wajib dijungjung. Kadilan nu merdeka. Orang wajib dijungjung. Orang wajib dijungjung.